Mitra kaum dangu, kumahadara mang sadayana, alhamdulillah mang jaya ayah ibar pangdu ati para wargi. Tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nukatuna carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Kileksa. Ayeuna ningcak bagian ka-29. Sakumaha nu kauninga para wargi nalika urang paturai. Haritah karta nuju sabil dina hatena para wargi perang sabil. Antawis daek atanapi henteuna diajak ku Ki Jaladri. Namun teu daek manehna dikunculungkeun, lamun daek kumaha mana urang sami-sami bandungan para wargi. Etang-etang hiburan pangbeberah mana. Ye dongeng mung sakadar sawangan, rekaan hayalan karangan jadi teu aya leresna para wargi atanapi teu aya buktosna para mitra. Dalamina ge dongeng atuh. Bilih nu kasabit nami kasabat tempat hapunten sanes dihaja saur kilek saoge. Atuh kitu deui Mang Jaya hapunten nu kasuhun. Adina mang dongeng keun ye dongeng seueur kalepatanana. Mangga wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Cipanon Indung dina bagian ka-29. Kaum dangu, karta ngahuleng. Manehna ngarti kana omongan Ki Jaladri nu ngandung ancaman. Hartina kasalamatan diri karta ayeuna aya di dadampaleungeun Ki Jaladri. Lantaran karta geus aya di jero rombongan bajo anu kacida jahat jeung telengesna, ku karta geus kaharti kabeh. Kunaon maneh ngahuleng? Teu sanggup ngajalankeunana? Sanggup, jawab karta tegas, ter hatena ngageter. Jantung ratug asa ruas ngedalkeun kasanggupan kitu teh sabab ngandung harti yen karta geus resmi jadi balad bajo nu hartina jahat deui bae. Tapi rek molak oge teu bisa sabab kasalametan karta diancam ku Ki Jaladri. Syukur. Syukur. Dewek ngarasa bunga. Baik bener-bener.
sabab awak maneh can jagjag bisan. Engke mun geus sehat urang ngamimitian latihan, maneh kudu bisa ngojay, kudu bisa silat jeung sajabana nurutkeun kaperluan di tempat. Da kitu. Tapi naon pagawean urang nu sanyana kuring perlu nyaho karta tumanya. Hayang ngakurkeun sangkaan manehna jeung pangakuan Ki Jaladri. Naha bener atawa henteu? Oh, maneh can dibejaan. Pagandan de pagawean dewek sabatur-batur usaha di laut. Tapi lain nguseup atawa ngaheurap, lain ngalak kerang atawa hurang, ngala duit jeung barang-barang berharga tina kapal. Tak kitu carana euy. Kaharti kumaneh karta? Antun aku mah carana ngala duit tina kapal teh? Karta coloho. Belet sia. Belet maneh euy. Dasar can apal kana kaayaan di laut? Maksud awe kieu, mun aya barang nu ngancik dina hiji kapal, eta barang bagian urang. Carana ku jalan ngeureunkeun kapal nu keur balayar, rebut harta banana kabeh, mun jalma nangalan podaran sakalian bangkena leungeun ka laut. Moal nu nyahoeun da kitu. Oh, jadi bajo? Karta rada ngajenghok reuas. Bener. Dewek sok ngabajo. Sabab eta pagawean geus ngalemah mangrupa hiji pacabaka nu kacida nguntungkeun keur dewek euy. Kumaha? Rek taat ka dewek atawa moal? Mun moal, ayeuna keneh dialungkeun ka laut. Bisi jadi cucu ke cucu rungkang keur dewek ngajaga. Jawab Ki Jaladri. Kawas nu cang caya keneh ka karta bisi teu daekeun diajak jadi baladna. Ari karta teu aya pilihan deui kapaksa manehna nurut keur saheulaanan. Nyari geus puguh kitu mah teu naon-naon heug kuring nurut. Syukur. Syukur. Junggar. Ulah loba teuing ngawadul bisi cape. Engke mun geus jagjag urang ngamimitian latihan. Karta nurut, manehna buru-buru asup ka kamarna. Goledagna goler dina bangku panuneuteup ka lalangi. Ari kapal kadenge ngaguruh masina dihirupan deui. Sewuk maju meulah cai rek balik ka tempat matuhna. Sora cai sewah seah para mitra ngaguruh awor jeung sora mesin. Mepene karta nu keur ngahep-hep di kamar ngumar lamunan. Harita karta inget ka anak jeung pamajikanana. Ingat kana pagawean nu ditinggalkeun. Karta ngarasa kaduhung sagede gunung bet babari robah pamadegan. Babari kabitaan ku barang nu can puguh. Akhirna ayeuna ngalawan ripuh. Ngalaman ripuh riweuh lantaran rag-rag kana jalan nu kacida gorengna. Jadi balad begal laut lain lalampahan nu hade sabab jelas eta teh jahat. Nasibna jadi kieu tu aing teh bebas tina panyara rag-rag kana kasusah hirup mulai ngomeusan. Aina kop deui ku Raja Bajo. Atuh beuki riweuh we aing teh geus moal aya harepan. Mangarcaya ka aing keur mah buronan katurug-turug jadi balad Bajo. Beuki jahat we aing teh meureun nya. Najan ngaku jalma bener bageur ge moal aing percaya ka aing. Kudu kumaha lamun geus kieu ye? Cek hate karta bari rumahu ciptaan jeung lamunan ngabelesat ka daratan. Hayang hirup tengtrem di lemur matuhna tapi ayeuna angkleung-angkleungan dina kapal Bajo nu can puguh karuhan tujuanana. Kapal terus maju beuki tarik nyebuk meulah cai. Manuk-manuk laut pating kalayang luhureun kapal sakapeung katempo pating sareot nyamaran mangsa. Teu sieuneun ku omak laut anu pating juringking. Juringking jungkiring. Pating jungkiring ari karta asa diayun-ayun asa dipepende ku ngaguruhna sora mesin kapal. Akhirna reup sare tibra teu inget kana naon-naon. Wanci lohor kapal tepi ka basisir hiji pulo. Regeureun kalawang aya tamang nu dialungkeun ka darat. Kurawi ngait kana patok para mitra. Rek nyangreud pageuh naker. Anak buah Ki Jaladri geus ahli dina ngurus kapal. Geus teu aya kakagok atawa asa-asa. Kapal eureun jangkar geus diturunkeun. Jeleng-jeleng anak buah Ki Jaladri. Laluncatan ka darat tuluy nurunkeun barang-barang mina ngabajo peuting tadi. Eta kapal nyumput di hiji pulo anu loba batu karang. Teu kaciri ti kajauhan sabab eureuna tina sela-sela batu karang nu pating jungkiring. Eta pulo taya deui eusina iwa ti balad Ki Jaladri. Tayangnya hojal maluar mah kawan tu teka ciri ayat tempat pamatuhan. Urdak, turunkan sakabeh barang waya dina kapal. Tului bawa ka guha. Mana si karta sina turun buru-buru bisi kabur. Ki Jaladri
dari paparentah ke anak buahna, salah seorang anak buahna nerangkeun yen karta sarekene ngahaja tu buru-buru digeuingkeun bisi kabur atawa jadi halangan kana lancarna pagawean. Ki Jaladri balik ti heula ka guha, anak buahna tuluy digawe tapi karengse sanggeus sagala rupana beres. Karta yen ngageuingkeun korejat hudang panon katara beureum lalembutan can kumpul kabeh. Hoya kumaha teh euy seberang ceuk Karta. Lain beurang deui ti tadi ge beurang. Geus tepi ka tempat tujuan, yeuh urang ka darat. Urang reureuh di imah euy numerna lah. Batur geus tarun kabeh teh, jawab anak buah Ki Jaladri. Tuluy ngaleos ti heula kaluar ti eta kamar, langsung turun bangun rusuh. Karta teu ngomong manehna gancang nuturkeun. Panona rarat-rewet nitenan kaayaan di dinya. Tekung silila geus leumpang di darat nuturkeun anak buah Ki Jaladri. Muru hiji guha nu pernah narada jauh ti basisir, akhirna sup kalawang guha. Di jero caang remeng-remeng kaayaan bersih jeung raresik pikabetaheun. Karta ge kataji ku eta patempatan, atuh bari leumpang teh gawe narunda grandeg rarat-rewet kawas nu hayang sidik pisan. Akhirna tepi ka tempat ngariung kasampak teh Ki Jaladri keur ngabaheuhai bangun tumanina. Ulud badudan meni nyerebung anak buahna ngalingkung. Dariuk sanginahna ari di tengah-tengah numpuk barang nu rupa-rupa hasil usaha peuting tadi. Karta colohok kaget numpo barang nu sakitu lobana atuh ngajanteng bae jiga nu kasima teu buru-buru diuk. Karta, diuk di dieu jeung dewek. Ulah palaha colohok jiga semah deuleu. Sababa ieu mah geus jadi bala dewek, sok diuk. Ceuk Ki Jaladri bari gugupay. Karta asa kagebah. Gancang nyampeurkeun gek diuk digireun Ki Jaladri. Hampura we. Kuring ngareuwas asa ngimpi. Maklum kakara keneh atuh da. Teu naon-naon. Taya rugina kitu-kitu we mah. Tapi kieu yeuh. Ieu barang urang bereskeun heula ka gudang. Mun geus beres urang latihan, sabab maneh kudu buru-buru ngarti kana tata cara usaha. Bagitu urang init deui ka laut pikeun usaha. Tah kitu, kumaha? Kaharti? Kaharti kuring rek nurut we, sanggeus sarerea ngarasa jag-jag deui. Tuluy digarawe ngasupkeun barang-barang ka gudang, sarta dipilihan heula ngalah babari anu rek nyokotna. Duit geus dirawat ku Ki Jaladri, barang-barang sejen ditumpukeun di gudang. Akhirna pagawean beres, anak buah Ki Jaladri arasup ka kamarna, sewang-sewangan. Reup sarare tibra teu malire kana naon-naon nu tinggal teh iwa ti Ki Jaladri jeung Karta. Ari Ki Jaladri mah para mitra kaya kacape. Manehna geus teu sabar hayang geura nurunkeun pangabisana ka Karta. Sangkan buru-buru ka ala gawena bisa ngabantu kana usahana, bisa nambahan balad bikin ngabajo kapal-kapal laut. Leut sajam ti harita Karta jeung Ki Jaladri geus aya di luarin guha. Muru hiji palataran nu lega deukeut basisir. Karta dilaan bajuna ngan ukur make calana bungkul. Ku Ki Jaladri rek ngamimitian diwarah sina nyaho jeung apal kana tata cara ngabela diri jeung nyerang musuh di laut. Karta, tembogan ku sia. Gerakan ka hiji. Ceuk Ki Jaladri terus metakeun jurus nu dipibana ku manehanana. Ditemongkeun ka Karta tina gerakan nu lambat, maksudna mah sangkan babari katangkep ku Karta. Sanggeus rengsia tuluy sina diturutan ku Karta. Barang prak diturutan Ki Jaladri colohok bengong sabab gerakan Karta geus beres. Sakali ngajar geus bener malah leuwih apik jeung taliti. Da. Geuning geus bisa ha. Tisa sia guguru. Kuring kungsi guguru ti hiji jawara urang Palembang ngareneng ngurod tepung jeung kuring di panyara lilana kurang leuwih sataun ngalatih ka kuring eta kitu, jawab Karta teu asa-asa. Taya niat nutupan pangalamanana, Ki Jaladri unggut-unggutan paroman marahmai. Nu bener sia Karta. Nanya sia maneh kungsi jadi murid si murod. Dewek masa cangcaya euya satu percaya kan omongan maneh. Mah kecang caya sok ya jajal. Kuring geus boga elmu bela diri, mentang tu we can tapi kana tingkat nu cukup, ukur tama lumayan. Sok urang tarung ngadu jajal teh jeung kuring. Karta nantang manehna asa aya kasempetan pikeun ngajajal pangabisana. Beres lah.
sok maju si Agarta. Dewek rek ngetes. Nak nyan si Ate atau hante, buka apa nggak bisa. Dewek apal karena jurus-jurus di piuban aku si Murod. Sebab kungsi bebarengan yang dewek. Mun mana bener-bener kungsi guguru tangtu kanyawan. Gitu mah temicin waktu gerah dua nang tarung ngadu ilmu. Ngajajal pangga bisa. Tetela karta tegis isian sok sana jancan bisa mapakan kijaladri. Tapi pusak itu geus cukup ngagumbirakeun ari sabab karta geus bisa nyingkahan sababara jurus kijaladri. Sarta geus bisa ngasupkeun serangan nu cukup ngabahayakeun. Akhirna sabada tarung kira-kira setengah jam. Kijaladri ngajak eureun. Regdu tarung eureun karta ngahegak bakat ku cape. Kesa ngucur masihan awak beungeutna burahai beureum. Para mitra Kijaladri, ari Kijaladri mah para wargi tetep ayem. Dengan rasa capek cirining geus leuwih luhur tingkat pengawasana. Tetela euy bener euy. Syukur karta dewek bunga kitu mah. Yakin jurus-jurus nu dipibana ku maneh akur jeung jurus si Murod. Sabab dewek geus apal kabeh oge. Cik Kijaladri bari nyodorkeun dampaleungeun ngajak sasalaman ka karta. Gep ku karta ditampanan hatena teu puguh rasa aya atoh aya sedih. Atohna pedah tepung jeung hiji jalma nu ngaku wawuh jeung guruna. Sedihna bet diparangkeun tepung jeung gegedug bajo padahal Murod mah jalma hade-hate. Kuring atoh tepung jeung anjeun syukur we wawuh jeung guru. Kuring mah meureun kuring teh bisa namatkeun diajar sabab ku Murod teh teu kungsi tamat anjeunna kabur bebas tina panyara balik ka lemburna tapi kuring panasaran. Nah pernah naon ka Murod teh dulur atau saguru? Cik Ki Karta bari neuteu. Manehna beuki panasaran. Kieu Karta. Jeung si Murod lain durul lain baraya, tapi babaturan dina mangsa keur guguru di ujung kulon. Manehna kungsi babarengan jeung dewek samemeh katewa kudu wajib. Sabab manehna buronan, nu kabur ti Sumatera ka Pulau Jawa. Jadi dewek percaya pisan euy. Mun maneh kungsi babarengan di jero panyara sarta jadi muridna. Syukur euy. Syukur karta dewek asa karagragan bentang euy dina wahin ku bunga jeung Murod teu bisa tepung deui tapi jeung maneh diparengkeun ngahiji. Karta umut-umutan ayeuna mah ngarti naon sababna. Karta ngahuleng ras inget kana lalampahan geus kaliwat. Oge sakabeh amanat Murod inget deui tapi ayeuna manehna teu bisa ngajalankeun amanatna sabab kalah ka ngahiji jeung balad anu jahat di lautan. Nah sia kalah ka ngahuleng karta. Di dieu taya waktu keur ngalamun euy, sabab waktu jeung tanaga nu aya kudu digunakeun keur usaha. Tayna aya kasempatan nu hade, yuk urang laliar latihan di laut. Maneh kudu bisa ngamu di kapal, kudu bisa ngurus jeung ngatur dina kaayaan kumaha bae oge.
sabab anak puah dewek kabeh segala bisa. Nah jadi barah gitu, ngarah temata kaplah mun salah seorang cilaka. Yuk, orang ini. Karta tenemalan manehna nurut kana pangajak Ki Jaladri. Dua nana lalempang murubah sisir tului lempang ka kenca kira-kira 300 meter. Serong kabah sisir nupinuku batu-batu nusareket jeng luhur. Batu karang menghalangan kapal sangkan tekanya hawanku musuh. Reka mana orang teh? Karta nanya sanggis ayah di dermaga. Ayo naik. Kana kapal, urang ngajalankeun sarta urang latihan. Tului dua nana naraik para wargi sadaya. Jangkar ditarik layar di bebener keur ngajaga kasaimangan kapal samemeh mesinna hirup. Ari karta diparentahkeun sangka nurunkeun bandera bajo. Bisi kapangih jengkuk jeung kapal sejen sabab ari beurang mah tara ngajalankeun kajahatanana. Tekung silila kapal geus maju lalaunan ningalkeun tempat nyumputna. Tetela Ki Jaladri bener-bener ahli manehna bisa ngamudi kapal kalayan hampang jeung gampang. Ukur ku sorangan karta nangtung gigireun kamudi kapal. Panon rutret nitenan kaayaan dirinya jeung neges-neges rengkak paripola Ki Jaladri. Tembokeun ka hareup karta. Duomak patingjung kiring ngahalangan pijalaneun. Mun urang hayang salamet ieu kapal ulah sina malang. Tapi kudu motong tarik na omak. Mun awak kapal malang bisa bahe katini ku omak gede. Carana kieu? Ki Jaladri mapatahan bari terus ngagulak gilak kamu di kapal. Karta ngabandungan kalayan taliti. Panon teu ngiceup-ngiceup dah yang bisa ngamu di kapal. Seor jelegur-jelegur omak pating geleger mata keung. Lantaran diparengkeun datang na angin. Kacida gedena karta rada keung sok sieun kapal kalebu. Tapi Ki Jaladri tetap tenang sabab manehna geus loba pangalaman, geus taun-taun hirup di laut. Malah ngarana oge para wargi, Ki Jaladri luyu jeung kahirupan nu resep di laut. Ki Jaladri teh ngaran lalanihan ti anak buahna da ngaran asli nama Muhadi, indungna ti Banten bapana urang Makassar nu ahli liar di laut. Ieu angin tarik pisan kumaha mun bareng jeung hujan. Naon kudu dijalankeun ku urang? Ceuk karta bari luak lieu. Kaget nempo omak nu pating surungkui matak paur. Mun aya hujan jeung angin dibarengan ombak gede, hate kudu teteg. Pikiran kudu museur, layar turunkeun, mesin kudu dijaga ka kaayananana. Sakabeh pagawe kapal kudu siap-siap pikeun yang hareupan naon-naon nu bakal tumiba. Tak kitu carana. Deui iwate kitu, Ki Jaladri nerangkeun. Munaya lauk iu kumaha, sabi-sabi sakuru di jauhan. Jumlah nyoba jauh bangga hereyan, sabab lauk iu ges satu, bakal ngamuk muak ngawik. Akhirna urang sorangan ucilaka. Atu saja batik itu pakarang jeng bedil kuru disiagakan, tak itu cara nama. Karta umut-umutan. Manehna ngerasa bunga sabab ges tamah pangalaman anyar. Karta ges temikirkan kasusahna pokona mah naon-naon ukir kealaman rek disang hareupan kalayan hade. Nu penting namah ngajaga kasalametan diri, susuganan hiji mangsa aya jalan nu hade, sangkan pajauh jeung rombongan bajo. Thank you.
kaum dang, kapal nudi kamudi ku Ki Jaladri. Harita geus jauh pisan ti pulo tempat cicingna atuh karta beuki panasaran. Manehna hayang nyaho pikeun nangtukeun ka ler kidul sabab ayeuna mah sakuriling bungking taya deui iwati cai hese nangtukeun madhab nu opat. Karta tatanya deui leuwih taliti Ki Jaladri atuhun pisan sakabeh pananya karta diterangkeun kalayan jelas. Atuh pangaweruh karta beuki tambah kawani beuki gede sarta teusieun teuing ku alam lautan. Gancangna carita panon poe geus surup Ki Jaladri malikeun kapalna terus nyuwuk ngajug-jug ka pulo panyumputanana. Karta ngarasa guliga hatena sabab geus tambah pangalaman jeung pangaweruh. Sadatangna ka tempat nyumput karta rireuh bari ngobrol jeung babaturanana. Ngaharita geus nyararing deui malah mageus sayagi kadaharan mupsing sarwangeuna. Berak dalahar karta beuki betah lantaran kahirupan para bajo teh tetela layut naker ngarumasakeun sanasib jeung sakahayang ditambah ku palaturan Ki Jaladri nu kuat jeung babaturan kudu silih belaan silih bantu sangkan kuat jeung greug-greug pageuh. Cagduna heula kaayaan karta para wargi sadaya nu geus jadi balad bajo di Laut Jawa. Ayeuna urang malikan deui carita ka tukang nu geus lila kaluli-luli. Kocapkeun rojali nu geus luntat ti imahna ningalkeun lemur jeung indungna rek neangan pagawean. Sadatangna ka tempat tujuan rojali gawena udar ider, neangan pagawean nu sakira kadada kaduga ku dirina. Tapi unggal jalma nu ditepungan teu aya nu mere harepan, malah teu saeutik nu ngageuh-geuikeun sabab rojali leutik keneh. Can pantes ider-idera neangan pagawean. Jeung nadeui teu saeutik nu teu ngarti teu daekeun ngadedengekeun kana alesan, alesan nu diajak nu diajukeun ku rojali. Saminggu geus kalakonan harepan kalaka beuki poe. Rojali ampir ponok pangharepan lantaran tanaga geus leuseuh. Duit pamahanan indungna geus beak pakaian kalotor awak dekil rarudin. Rojali leleumpangan sisi jalan teu beda jeung budak yatim nu kacida miskin. Tapi sakitu lara jeung tungara Rojali teu ngarasa sedih jeung perih. Teu aral jeung subaha tetep gede kayakinan yen dina hiji mangsa mah manehna bakal hasil meunang pagawean. Duh kumaha ieu aing geus saminggu neangan pagawean tapi can hasil keneh wae. Sumedang geus kaubah kabeh tapi taya nu mere harepan. Ngajalman duit tepungan kabeh ngomong yen aing teh can waktuna neangan pagawean. Sabab kuduna ge sakola segede aing mah. Tapi sakola teh da sakola di mana jeung ti mana biayana. Pan aing mah kaayaan batan sakieu. Mak, doakeun atuh uing yang ngarah tereh hasil maksud. Ceuk Rojali ngomong sorangan. Terus leumpang maju ngidul mapai-mapai jalan raya. Puluhan mobil geus ngaliwat kaki duelkeun rupa-rupa modelna. Rupa-rupa tujuanana. Rojali jadi nekad manehna bet hayang nyaba kanu leuwih jauh. Hayang ngambah kota nu leuwih lega. Ari pangna aya niat kitu susuganan di kota gede mah butuh ku pagawe nu leuwih loba sabab jalmana oge loba pisan. Hate Rojali geus buleud manehna rek ka Bandung, najan can nyaho oge keukeuh rek ini tekadna geus buleud. Anya rek ka Bandung sakalian uing mah. Nebongan di Sumedang mah teu hasil wae geuning. Saya jalma nu butuhan ku tanaga aing juga nama. Adi di Bandung mah jelma loba. Sugan wae salah saurang nu butuh ku tanaga budak. Kan maonya ke Bandung mah pan aing tuh buka duit teh. Cik Rojali bari ngampaan ngarampaan saku bajuna. Hatena jadi tagiwur. Regerin harapun restoran dininya ayat terkerin. Supir kerdalah Rojali nempuan eta mobil. Cik pikirna tului muter neangan akal sabab tetep hayang tepi ka Bandung. Naing bebeja ka supir tangtu mau dibawa hiji-jina jalan mah kudu nyumput di tukang. Kebeneran di turuban ku deklit tapi ku maung ka nyahuan. Ah muang ka nyahuan meureun kebenerna eta tangkal buah ah. Aing bisa naik ka dingnya. Cik hate Rojali bari tangga. Tului luak liil ka kenca jeung ka katuhu bisi aya jalma nu ngawaskeun ka manehanana. Tapi para mitra tetela kabeh ge hare-hare. Taya nu malire ka Rojali atuh teu panjang mikir. Katayep kana tangkal buah sisi jalan.
Tarekea naik sanggis aya di luhur tuluy mapai kana dahan anu ngaroyom kana luhureun truk. Jero turun tuluy mubus ka jeroeun deukleut. Barang geus tepi tetela eusina rupa-rupa bongsang. Dieu si bubuahan jeung bangsa kue. Rojali jiga nu poho kana naon-naon. Nu inget teh beuteungna lapar. Teloba mikira tuluy ngorobet keranyang nyokot roti hiji celebak di dahar bari nyempon. Aing nyaho kalakuan kita goreng sabab sarua jeung maling. Tapi aing lapar ti kamari can mangi dahar. Ceuk hatena deui tuluy cacamuilan ngadaharan roti. Keur kitu kadenge sora pantong ngajablog. Disusul ku sora mesin anu ngagerung dihirupan. Ngageblug. Tekung silila geuleuyeung truk teh maju. Rojali bungah sabab tayang nyahuin kamanehanana jigana bae kenaekna diuk dihareup jeung supir. Tugening maju aing mah truk teh moga-moga wae aing salamet. Cek Rojali bari terus bijil tina jero deklit breh kaala kaayaan jalan. Rame ku kendaraan. Supir jeung kenaek teh nyahuin yang diluhur aya Rojali. Jarong John wae dihareup pateu di reret-reret acan ka tukang mah. Rojali tuan hilalawara bisikan nyawan ku supir nu akhirna diturunkan. Kapaksa nyusup daikan buni nyelaguan baringa daharan jeruk. Deka caturkan lilana di jalan para mitra. Truk geus tepi ka kota Bandung tului nyemprung ka jalan Jenderal Sudirman. Barang tepi ka hiji parapatan leok mengkol ka katuhu regeureun hareupeun hiji toko. Rojali meningarenya gancang manehna bijil ti jero deklit. Barang breh tetempuan didinya di luar geus beda jeung jiga tadi. Rojali teu nyahun di mana harita. Heuh, geuning geus tepi pasti teh Bandung meureun. Sabab rame ku mobil jeung jelema. Ah, kudu buru-buru turun bisi ka nyawan manten ku supir. Cek Rojali tuluy turun lalaunan. Tapi barang jerut nincak taneuh kep leungeun aya nu nyekel bari direret teh kenek molotot. Tos naon sia di luhur ha? Mauk jambunya. Kurang ajar si lemut-lemut kene geus diajar maling. Hayang aku. Nyokot naon si di luhur. Awas mun teu aku dilaporkeun si ka polisi. Cek kenek bari kakerot. Panon bolotot ka Rojali, puguh wae Rojali meni ngadegdeg. Manehna teu nyangka yen bakal kapangih ku kenek teu. Ampun Kang. Ampun ulah dilaporkeun ka polisi Kang, ampun Kang. Mentang umpan ampunan sia. Aing mah butuh ku jawaban, nyokot naon si di luhur. Jeung naik ti mana maneh? Kenek nanya deui. Atuh nyokot naon-naon da kuring mah teu butuh ku naon-naon. Butuh sote kunu kanu mawa jali jalan sabab kuring teh ka Bandung teu boga ongkos. Da kulantaran itu kapaksa naik kana truk teu bebeja. Taina geus tepi, tek ini teh kuring mah Kang nuhun. Kenek ngahuleng. Panon melong ka Rojali nu ngalengis menta dipikarunya. Leungeun kenek lalaunan dilesotkeun leungeunna para mitra akhirna Rojali bebas. Teu dicekel jika tadi keur kitu torojo supir nyampeurkeun pok nanya. Aya naon euy? Budak salah eta teh? Iya Kang, basa truk eureun teh aya budak turun ti luhur. Magarkeun teh naik teu basa keur eureun urang teh di Sumedang. Mah jami luka dieu darek kana mobil cenah teu boga duit. Jadi hartina mah aya budak teh panumpang gelap Kang, jawab keneh. Bari nunjuk ka Rojali nu ngeluk tungkul bakat ku sieun. Lah keun bae geus lah kitu-kitu aya mah jadi pikiran. Cigit init jangan diinit. Supir nitah init ka Rojali puguh meni atoheun Rojali teh. Sanggeus nganuhunkeun leos init, gancang gagancangan da sieun disusul deui ku keneh. Mangkaning rumah sageus maling roti jeung bubuahan da puguh lapar. Alhamdulillah aing nepi ka Bandung. Tapi lebah mana itu nya meni rame kieu. Jeung kudu ka mana tujuan aing nu saenyana? Ah, kamana wae tepina kitang. Cek hati Rojali bari terus lempang mapai sisi jalan. Aina mah jag-jag lantaran seubeuh ngadaharan roti jeung bubuahan.
Mitra anu mulia, sanggeus leumpang kira-kira 2 jam lilana, srog ka jalan kareta api. Rojali ngaraneg heula sabab didinya loba nu dagang meni ngajajar. Rojali canyaho eta teh pasar loak Ciroyo manehna eureun bari nitenan ka ayan didinya tumpa tempo sagala di lalajoanan. Uroing dagang sapatu meni loba. Mangboga duit mah aing rek meuli. Da geus heubeul hayang sapatu tapi hanya akalnya. Cek Rojali dina hatena. Tuluy ngadeukeutan ka tukang sapatu. Sanggeus tapi gek diuk dina peti sabun panon molohok ka tukang sapatu nu keur nyemir. Hareupeunana ngabarak rupa-rupa sapatu urut nu meunang ngomean tea. Rek meuli naon, Jang? Pek pilih da loba tah. Lima majeuna Jang ieu keur ujang mah. Pantes pisan geus sok. Cek tukang sapatu bari nunyu. Kurojali direret, tapi teu niat meuli tadi ogengan ukur hayang nempokeun. Ngabdi mamal meser sapatu mang teu gaduh artosna. Narik naon atuh? Tukang sapatu neuteu ningalian we resep aralus, jawab Rojali teu asa-asa. Hay rek terus kamana kitu ti dieu Jang? Pamengan we da teu puguh tujuan abdi mah. Kumaha mun rek teh kumang, daek teu? Mangga bade pi urang naon mang? Rojali cengkat manehna kacida bunga ngeunana. Ngadenge rek aya nu nitah dina ciptaanana geus kasawang manehna bakal diburuhan. Kieu Jang. Jeung tibatan Udin teu puguh nya bantuan we nyemir sapatu. Taya opat rampasan semirin tah. Engke dibere duit ku mang. Bisa kira-kirana? Cek tukang sapatu bari nyodorkeun pagawean. Ah bade diajar emang asal dipopatahan heula pasti tiasa. Beuga tu sakieu carana ieu ye. Tukang sapatu ngetakeun cara-cara nyemir. Kurojali diawaskeun tengat naker. Sanggeus kaharti tuluy ngamimitian digawe, tetela Rojali calakan teu hese mapatahan. Rojali teu asa-asa digawena manehna ngajalankeunna tugas kalayan ati-ati pisan. Sabab hayang kapake kudunungan ari tukang sapatu migawe nu sejen sabab ripuh teu bogaeun batur. Kabeneran deuh hebat ngadadak loba anu balanya kamanehanana. Sajongjongan oge payu 5 rampasan puguh we tukang sapatu teh atoheun. Sabab boe eta haneut dagangan teh. Kira-kira jam 4 sore tukang sapatu meresan daganganana. Rojali dibantuan sanggeus barangna diasupkeun kana peti gede. Rojali dibere duit ku tukang sapatu buruhan nyemir jeung digawe sejen. Rojali bungah sabab duit teh cukup keur dahar 2 poeun. Satadina Rojali tegis boga taksiran yen tukang sapatu bakal ngajak ka imahna. Tapi tetelah henteu sabab tukang sapatu boga sangkaan yen Rojali teh budak didinya. Sok udar-idar di pasar ulin teu puguh. Teu nyahoeun yen Rojali teh keur neangan pagawean. Harita teh sanggeus beberes tuluy nyalukan beca langganan manehanana. Leos tukang sapatu balik ari Rojali coloho. Ayan. Maturanana itu digawe naon ari bieu. Panjangna teh rek dibawa ka imahna hanas geus atoh aing teh. Tapi asa kieu ge untung aya milik bisa menang duit. Aya keur dahar 2 poeun. Kun bae ah meuni ge kieu isukan ku aing rek ditepungan deui. Cek Rojali bari terus limpang lalaunan. Rarat-reretnya nganu dagang sangu barang ret kabeulah kenca aya jongko leutik. Di luar loba tukang beca Rojali nyampeurkeun ka dinya tuluy meuli sangu. Celebak dahar bangun nikmat hatena ngarasa teteung. Kocapkeun isukna para wargi sadaya. Rojali geus nyampeurkeun deui ka tukang sapatu tea. Kabeneran teu hese neangan sabab Rojali geus teu wani jauh ti daerah eta. Bisinya sabteu nyaho jalan. Tukang sapatu atoheun nempo Rojali datang teh. Gancang dititah deui mantuan sagawe-gawe di dinya. Rojali mikir manehna rek bebeja terus terang ka tukang sapatu yen manehna teh butuh ku pagawean numatu. Rojali rek ngadadarkeun lalakona supaya kahartieun ku tukang sapatu. Tapi can waktu aya waktu nu hade sabab kahalangan ku jalma nu rek meuli sapatu urut. Jeung aya-aya we ngagokan ka Rojali teh. Atuh nepi ka sore niatna can kungsi dibejakeun tungtungna Rojali teh ditinggalkeun deui bae teu bisa milu ka imahna. Tapi ari duit mah meunang sarua jeung poe kamari. Kudu kumaha mun geus kieu yeuh aing teh duit mah boga tapi pagawean can matu. Asa can teteg hate teh kun ah isukan mah rek bebeja we moal asa-asa.
jeung moal ngadaguan salse bisi juga ayeuna cek hate rojali. Tuluy ngalewas ngurut toko nu kamari basa manehna ngadon sare di emperna. Barang jual kadinya toko teh rame keneh. Atuh can bisa sare najan geus tunduh oge. Rojali diuk dina tembok. Panon melong ka jalan, lalajo rupa-rupa kendaraan nu balawiri. Kaayaan beki burit tungtung nareupeuting. Lampu-lampu moncorong ti unggal tempat, jalma tetep rame. Mobil jeung kendaraan sejen taya latna, Rojali ngajentul didinya ngadaguan tutupna toko. Mulamun tukang sapatu teu daekeun narima kudu ka mana aing? Sabari terus-terusan kieu mah moal bisa, paling-paling namahan kasangsaraan aing teh. Goreng-goreng teh aing teh kudu bisa sare di tempat nu pantes. Kudu bisa ganti baju sakumaha mistina. Tilang bara bisa neruskeun sakola mah tu awak-awak bersih. Tapi iraha cita-cita bisa laksananya? Cek Rojali dina hatena. Ari panon geus karasa cepel hayang sare tungtungna Rojali nyarane kana tembok toko. Reupeureum akhirna teu sadar kana naon-naon nu kajadian. Rojali sare tibra bakat ku cape sareng waktosna kabujeng seueup. Para mitra anu mulia dugi ka dieu bae heula dongeng. Nu judulna nyaeta naon para mitra? Cipanon Indung karya Kileksa. Enjing urang teraskeun deui dina bagian ka 30. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun wilujeng kantun bae kasadayana sapunya rebegat simpai paturai patepang deui. Mangga wilujeng kantun bae.